Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi qala fi kitabihil karim walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa uswatina wa qudwatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu birahmatika ya arhamar rahimin. Ajizin kang apes aning nusuki saking ibadah nusuk binafsihi kalawan awake apa kelinah wizamanatin maring seumpamane lumpuh au marodin atau gering layur jakang ora den arep-arep opo buruhu warase afakin bi ujratin mislin kalawan buruhan umpama fadulat kang leuwih ya ujrah amma saking barang yahtaju kang butuh ikma opo al-maktubu wong kang apes yaumal istijari ing dalam amri bubur wa amalan saking barang ada kang aliyane si makmuk nata nafsi ing piro-piro berbayane awak si ma'dub wa iyalihi lan anak rabine ma'dub ba'dahu ing dalam sauseau wala yasiran ora asa apa ayah hijayah tamu ngahjasi wong an ma'dubin saking wong kang apes bigori iznihi kalawan ora idine ma'dub li annal hajjat karena satune haji iku yaftakiru butuh fi hajjat li niyati kedua niat wal ma'dub lan utai wong kang apes iku ahlun ahli lah maring niat walil idni lan maring idin. Ajizin anu apes aning nusuki tina ibadah nusuk binafsihi ku awakna afakin nahwi zamanatin kusakarana saperti lumpuh au maradin atau gering layur januti di Arab-Arab nawan buruhu cagerna itu afakiyin biujrati misli kuburohan umpama fatulat anu lewi ujrah amma tina barkara yahtaju anu butuh kana masa al-matubu jalman wa apes yaumal istijari dina poyan buburu wa amma tina perkara ada anu ngalahin si imam mu'natan kana pirang-pirang biaya mu'natan nafsi kana pirang-pirang biaya awakna itu ma'dub wa ayalihi sarang anak mawajikana ma'dub ba'dahu dina sabada yaum wala yasuhu jeung teu sahman ayah hijayat mengahadisi jalma an ma'dub binti jalma apas bigari ini kuntu idin ma'dub ya anal hajjah karena sanyana haji atayat takdir butuh hajjah liniati pikir niat wal ma'dub jeung ari anu apas eta ahlun ahli laha kana niat walil izni jeung kana izin salajeng nadai adizin anu apes tina ibadah haji kusoranganana da manehanana geus apes teh linahwi zamanatin jelema lumpuh atana pegering anu teu ka arep-arep cagerna sok kahajian ku batur talangan ku batur haji diujrati mislin ongkosna kudu ongkos umum sabaraha ongkos umum
lamun ngaberangkatkeun jelema ti dieu nya wayahna ongkos umumna 30 juta tah tuluy ukur rek dibere sabaraha eta jelema buruhna. Da 35 juta mah ongkos ini pertama. Encan buruh tenaga gawe na mancan. Itu. Ngan lamun ongkos jelema geus nyapak di Mekah atuh 20 juta, 15 juta rata-rata. Anu ageung mah ngamanakeun orang Malaysia aratoheun urang Mekah. Lamun orang Malaysia anu dihajikeun anak buruh tara kurang 20 juta. Lamun ngamanahkeun orang Indonesia buruh tara kirang ti paling mirah 8 juta bari jarang. Itu 15 juta jarang. Nya 8 juta ya kene. Kamari-kamari mah duka ya nama. Au maradin au fadulan amma yahtajuhu anu leuwih eta jelema nu lumpuh tina pangabutuhna. Yaumal istijar dina poean beburuk wa amma ada mu'nata nafsihi jeung leuwih tina biaya saliati biaya dirina jeung biaya anak pamajikanana sabada manehna kondisina buruk. Contoh ngamanakeun batur jelema di Mekah geus nyampak itu kali transfer duit kurang leuwih lah bangsa 10 juta mereka. Hari kebenaran eta jelema nu lumpuh teu boga duit 25 juta mah. Anu 15 juta pake bekal cicing di lemur da jelema na apes teh. Anu 10 juta ditransferkeun ka Mekah. Sugan aya nu daek di buruhan mah 10 juta eta oge. Wala yasihu ayyahijja an madubin bi ghairi idnihi Juntusa hajian tiga roma anu apes kutu bigori idni kuntu izin madub. Aya jelema teu bisa berangkat lantaran apa selemah kondisina. Ari dihajikeun teh ku batur wayahna sinu apes kudu ngidina ulah jijik panghajikeun batur. Ari manehna teu ngidina sabab jelema nu apes kana niat mah bisa ya. Karena niatnya niat jeung ngidinana bisa li anal hajat yang terkira di niat wal madub aklun laha walul ilmi. Sedengkeun hajian butuh kana niat sedengkeun ada jelema nu apes bisa niat jeung ngidinana eta kudu izin heula. Mana arkanu utawi pira-pira rukune haji ayil haji tegese moga haji ku sitatun enam ahaduha utawi salah sajana sintah iku ihram haji iku ihram bi kalawan haji ay biniati dukhul yang tegese kalawan niat manji fihi dalam haji li khabarin karena hadis innamal a'malu angin pastine pira-pira innamal a'malu angin pastine pira-pira innamal a'malu angin pastine pira-pira amal innamal amalu angin pastine pira-pira amal iku biniati innamal amalu angin pastine utawi sae pira-pira amal iku biniati tetap kalawan pira-pira niat wala yajibulan ora wajib opo talapudun ngucapakan biha kalawan niat wa talbiyatun lan maca wa talbiyatun lan maca talbiyat wa talbiyatun lan maca talbiyat baliusanani balik tadet sunatakan ya karone talapud lan talbiyat paya kolo maka ngucap ya si wong biqalbihi kalawan atine si uwo biqalbihi kalawan atine si uwo walisani lan lisane uwong nawaitul hajja ing lapan nawaitul hajja ing lapan nawaitul hajja nawaitu niat isun al hajja ing wong haji wa ahram tulan ihram ningsun bi kalawan haji lillahi ta'ala karena Allah ta'ala labbaika utawi isun iku kang netepi bakti maring Tuhan Allahumma ya Allah labbaika utawi isun iku kang netepi bakti maring Tuhan ila akhirat temu maring akhir labbaika arkanu ari pirang-pirang rukun haji ayol haji tegas namung haji eta sitatun genep ahaduha ari salah sajana sinta ihram haji
bihi eta ihram ihram bihi ku haji biniatnya diwali tegusna ku niat manjing bihi dina haji li khabarin karena hadis innamal amal ta'ayalian ari pirang-pirang amal hari sahna pirang-pirang amal eta biniati tetep ku pirang-pirang niat wala yajibu jeung tewajib mau kalaupun mengucapkan biha ku niat wa talbiyatun jeung maca talbiyah bal yusanna balik tadi sunatkeun dua ana talabut jeung talbiyah kaya kulo maka ngucap si jama biqalbi ku hatana si jama walisanihi jeung lisan si jama nawaitu hajja wa ahramtu bihi kana lapat nawaitu hajja wa ahramtu bihi nawaitu niat kau al-hajja kana mengaji wa ahramtu jeung ihram kaula bihi ku haji lillahi ta'ala karena Allah ta'ala labbaika ari kaula eta anu nyumponan bakti ka Gusti Allah maha Allah labbaika ari kaula eta anu nyumponan bakti ka Gusti ila akhirnya nabikan ke akhir nalapan labbaika rukun haji ayat genap hiji ihram dua wukuf tilu waps antak tulis sa'i tahallul jeung tartib nama rukun haji eta ayat genap hiji ihram lamun dina salat ma takbiratul ihram ari ngaran rukun haji al arkan ma la yasudul hajju illa bihi ari ngaran rukun mah nyaeta perkara la yasih ma la al arkan ma la yasihu bihi hajju illa bihi rukun mah perkara anu teu sah eta hajian kajaba ku eta perkara ke rukun teu bisa digantian ku doma teu biasa digentosan ku doma atanapi ku salat ari ngaran wajib haji wa huwa ma yasihul hajju walau biduni lakin yalzamuhul fidyah wajib haji ta ngaran wajib haji ma wa huwa ma yasihul hajju walau biduni lakin yalzamul fidyah lakin yalzamul fidyah sah hajian sanajan perkara anu sah hajian sok sanajan teu ngalaksanakeun wajib haji nampi wajib fidyah dina wajib haji teh. Namun karepotan dina haji teh anu kedah diperhatoskeun mah syarat rukun haji oge buktilatna sambil berjalan. Tuloy menekan dengan kata ihram jika di dalam salat ada yang disebut dengan takbiratul ihram yang diawali aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatahatun bitaslim omongan jeung pagawean nu dimimitian ku takbir anu ditungtungan ka Allah salat eta mah bagi salat nyaeta mimitina teh disebut takbiratul ihram. Mana disebut ihram sakor perkara anu halal tadina jadi haram ku aya takbir. Teu mimiti ngobrol, minum, gerak-gerik sakor tadina ira halal na ku awe salam. Masalah saeutik. Pun masalah dina salat. Tuluy lamun dina haji sami. Dina haji ge sami aya disebut ihram haji. Nu ceuk urang sunah mah lamun nyabit-nyabit ihram haji teh muncul orang sunama nyabit ihram haji teh nyaeta nyieun ihram benar itu salah nyebut nyieun ihram rata-rata orang sunah lamun bade ihram disebut tadi nyieun ihram maksudna maksudna niat ihram haji atau niat ihram umroh jadi segala halal teh haram barang tuang seueur anu haram ngange minyak haram ngange minyak kalapa anu teu seungit haram seueur paharaman teh nutupan pameun teu keur istri haram nutupan sirah keur lalaki haram sakurna yang nyarung haram ira halal langke tos tahallul ku gunting rambut lamun dina salat tahallul mah aweh salam lamun dina ihram mah tahallulna ku neuteuk buuk. Seperti mana contohnya? Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Niat ka Allah haji sareng ihram haji lillahi ta'ala eta teh sunat da anu wajibna mah ku hatena. Sakitu paling oge. Kadituna mah teu aya babacaan anu wajib dina tawaf, dina sa'i, dina tahallul, dina saneskankeun teu aya babacaan anu wajib. Asal aya sunat. Nawaitul hajja wa ahramtu billahi ta'ala ngan lamun teh mah manghajikeun batur nawaitul hajja wa ahramtu bihi an Zaid bin Umar lillahi ta'ala
Atana pimang umrohkeun batur nawaitul umrata wa haramtu biha an Zaid bin Umar lain ta'ala niat abdi umroh sareng ihram umroh ngalangan ti Zaid bin Umar lillahi ta'ala. Ari kautamaan prakna niat ihram menurut Imam Asy-Syafi'i eta aya dua, hiji niat ihram bari diuk bada salat ihram, dua niat ihram timimiti indit cenah kitu. Karena aya hadis innamal a'malu binniyati aya liana sahna pirang-pirang amal teh kudu niat wala yajibu talaffuzun biha jeung teu wajib ngucapkeun niat wa talbiyatun jeung ngucap niat mah teu wajib da hati urusanana. Jeung deui wa talbiyatun maca talbiyah teu wajib da satena niat diucapkeun ku bibir sunat hukumna, maca talbiyah sunat hukumna. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Aya jelema urang Madura da teh naik kana bus keneh teuing da kusaradaga teu dijieun pimpinan manehna mingpin sorangan maca talbiyah mau ku batur ming bisa sekolahna ku manehna jeung di bus dan temimpin ari mimpin maca talbiyah sadaek-daek labbaik Allah ari ka Mekah mah menang jiga mah ngan teu di jurumeh acan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nah jadi kolak ngaco labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak laka mulk laka mulka wal mulka laka wal mulka usah diwakafkeun laka wal mulka. Labbaik Allahumma niat haji heula nawaitul hajja wa haramtu bihi nawaitul hajja wa haramtu bihi tebetes nawaitul hajja wa haramtu bihi nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala niat kaulah haji sareng ihram haji niat kaulah haji sareng ihram haji lillahi ta'ala lamun umrah nawaitul umrata wa ahramtu biha nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala niat kaulah umrah sareng ihram umrah lillahi ta'ala niat kaulah umrah sareng ihram umrah lillahi ta'ala. Baca talbiyah berang labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Wadai labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kumaha dilagangkeun di urang teh labbaik Allah oh iya ke Garut, mau iya ke Malaysia enggak.
wasane halan utawi kang kaping kene arkan iku hukum biar pata ing dalam tanah arfa ayu duri tegas hadiri wong biaya juzin kalwan binti juz sawijin mina saking arfa walau langgatan langsanajan sanalika wa ingkana langsanajan ono yasi wong ikuna iman kang turu au marwan atau kang ngaliwat ya kabari Turmuzi karena hadis Imam Turmuzi wal al-hajju utawi haji iku arafatun wukuf ing dalam arafah walaisalan orang nono al-hajju arafah al-hajju haji itu araf arafatu itu arafatu wukuf ing dalam arafah walaisalan orang nono iku minat tetap saking arafah opo masjid Ibrahim masjid Ibrahim alaihi tetap ingat se Ibrahim assalamualaikum keselamatan walangan mirah tulang orang masjid namirah wasani hajeng hari anu kaduana arkan eta hukupun hukum di arba tadi tanah arba hudurihi tegas hadir nasi jamak biaya juz'in kum manawai juz' min hatima itu arba walau zahzatan saksanajan anu saksanajan sadole moengkana saksanajan ayat si jamak etana iman anu sari awaran atau ngaliwat li khabari Turmuzi kana hadis Imam Turmuzi al-hajju hari haji eta arafah tu arafah hukum di arafah walaysa jeung daya eta minat tetep di arafah nan masjid Ibrahim alaihi tetep ka Ibrahim assalamualaikum salamatan wa rahmatullahi wa masjid namirah salajan nabi salajan salajana wasaniha nomor kaduana rukun haji teh wukuf di arfah wukuf ai hudurihi tegasna hadir we rek cicing rek leuleumpangan tapi dina waktuna sapaun waktuna wukuf teh 24 jam tidur waktu zuhur asup nepikeun ka bijil fajar gitu di tanggal 8 Rayagung nepikeun ka tanggal 10 dur subuh sakit tuh diduhur bidan ka subuh atuh hukum di arfah teh dek naon asal hadir dina waktuna hadir nama dek cicing dek maca Quran dek HS mana teraskeun tong diganggu bade ku mana we lamun anu gering dibawa sadayana oge kana tempat wukuf ngan disimpen ngan diteunang dina mobil ambulan. Bahasa dina praktek panjang dina wukuf masalahna wukuf aya perubahan kalkulon arafah disebut wadi urna jin aya masjid namirah teh lamun masjid namirah sadene kieu sabelah na arafah sabelahna lain arafah kada hese tetap seueur jalmi anu wukuf di masjid namirah da lain masjid namirah teu sadena arafah sapotong ke tengah ka kulon eta arafah satengah sok kaweta kayak setengah ka kulon bangunan masjid sanes arafah setengah masjid kaweta arafah di mana we jadi asal penting di arafahna sedangkan menjadi masalah menjadi penyakit wukuf ke urang Indonesia ditempatkeun dina arafahna ditempatkeun dina batas anu batasna teh gunungna disiksik jadi urang mau disiksik teh waluh di itu mah disiksik teh gunung sehingga eta gunung jadi lega dipakai kemah usaha ku urang Indonesia di urang Malaysia itu kudu kumaha tuh jalan keluarnya kudu ka arafah nu asli eta mah wukuf bahaseun eta batasanana teh ulah kulon wadi urna jalan pakebunan Ibnu Amir gitu batas-batasanana teh salajengna deui di ari juz ini di mana cicing nama sanajan sakedeung wa ingkana iman aduh si makna iman ya we sok sanaos hukum di arafah nanti badi bobo wae mana teu sampai
Almaron atana pingalangkung wae bari mawaroda barangkal nanaona sanajan ngaliwat bae asal ngaliwat dina waktu li khabari Tirmizi karena hadis Imam Tirmizi al-hajju Arafah ali haji wukuf di Arafah walaysa minha masjid Ibrahim alaihi salam wala namiratu masjid Ibrahim jeung namirah eta lain kasebut Arafah wal abdul lan utawi kang luwih utama li zakari kana wong lanang iku taharri mauqifihi nama-nama wukuf Nabi sallallahu alaihi wukuf Nabi sallallahu alaihi wasallam wukuf Nabi sallallahu alaihi wasallam sarjana wa huwa lan utaya mauqif iku indah safarati tetep ing dalem monggo pira-pira watu ing dalem sandinge pira-pira watu gede al ma'rufati kang den kawaruhi wasumiat lan den arane Arafah ing Arafah kira diucapkan li anna adama karena satu nijan Nabi Adam wahwalan Siti Hawa di kota Arafah uruh kena waruha ya Adam lan Hawa biha kalawan Arafah wakilan dan ucapakan apa gozali kaliane wong kono madkur wa waktu lan te waktune wukuf iku bayna zawali tetep ing dalam antarane lingsir lisyamsi karena sarangene yaum Arafah ing dalam dina Arafah wa huwa lan yaum iku tasil Zulhijjah kang kaping 9 bulan haji wa baina tulu'il wa tulu'il fajri yaumin nahari lan ing dalam antarane metune panjare dina nahar wa sunnalan den sunatakan lahu kedue wong apa jam ngumpulaken baina laili dalam antarane wengi wa nahari lan rina wa ila lamun tawara jam aroko mangkang utahaken si wong dan matamatuin ing dan haka ing kaya dan haji tamatunan dan halai sunat walabdul jeung ari anu leuwih utama ditakari pikeun lalaki eta taharrama kifi mentingkeun tempat wukufna jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa jeung ari mauqif eta indah safaratil ma'rufati tetep dina sagigireun pirang-pirang batu gede al ma'rufati anu dikanyahokeun wasumiat jeung diaranan Arafah kana Arafah kila diucapkan li anna Adam karena sanyana jeung Nabi Adam wa Hawa asarang Siti Hawa eta ta'arafa pa'amprok dua nana Adam jeung Hawa bihaku itu Arafah wa kila jeung diucapkan Gairu zalika lianti itu anu ditutur wa waktu jeung ari waktuna wukuf eta baina zawali tetep dina antarana lingsir lisansi karana parampoe yaum Arafah tak dina poe Arafah wa huwa jeung ari teu yaum Arafah eta tasil Zulhijjah tanah salapan bulan haji wa baina tulai fajrin jeung dina antarana bijil fajar ya bahwa baina tulai fajri yaumin naharin jeung dina antarana bijil fajar poe nahar wa sunan jeung disunatkeun loka eta si jamanan aljam ngumpulkeun baina laili dina antarana peuting wa nahari jeung beurang wa illa jeung lamun henteu jam aroko maka ngocorkeun si jalma damma tamatuin kana saperti dam haji tamatunan ban bari sunat kade wukuf teh utamana mah keur lalaki mentingkeun tangkap wukuf Kangjeng Rasul kabeh dina kitab diterangkeun itu. Nah kumaha ieu teh ari dina tempat wukuf Kangjeng Rasul teh di dinya dina sagereun batu anu kanyawan batu anu gede nu aya dina bawah fi asfali jabalir rahmah alladzi bi wasli ardi arafata aya teh dina suku gunung Rahmah Jabal Rahmah nu disebut gunung di dieu lain gunung ciga urang ka tempat ngalawi eta mah gunungnya berarti gunungan maksudna ge cek urang mah pasir eta mah da paling tina dasar kana tungtung teh lah teu tingali atuh 10 menit ke dugi bari santai dah 10 menit di dia kamana 10 menit di dia kana ketakutan barakah dugi kana puncak eta ge Arafah teh wukuf di dina sangan ulah di dinya
alusna hukum sanes kedah naik ke Bukit Rahmah sanes sok dipentingkan batur menararae tadinya tuluy popotoan tuh digaraya dari kacamata hideung bari uhti bari uhti hai guys nah itu ke ari usum arbah mata bagaya itu pakai marakai kacamata hideung abang itu nyaho karena sejarah akhirnya orang dilarang ke batur abang ari hukum di arbah sakit banget upami sanes hukum dia upami nuju usum hukum upami usum hukum orang pikir dilatih hidup di arah-arah mahsyar mana di arah-arah mahsyar pakai kacamata gaya gitu jadi leungit kesadaran hadiana gitu masalah nama jadi itu namahan eling gitu teh raos we di kaca soca sagaya-gaya ini komo arikar ihram maharam di kacamata wa'alam anna su'ud ala jabal lilukuf alaih kama yakul amas sata'ud bakhalu penulis sunnah tuh sebagai jelasnya ketahuilah sesungguhnya naik kepada bukit rahmah tersebut untuk melakukan hukum itu tidak boleh lain tidak boleh anu sok dipikawe ku jelema awam eta teh salah nilai yang kena sunnah urusan hukumna masa ngan menimang-timangnya di dunia da lain kudu naik lamun ieu bukit cicing di mana di bukit ngan anu disebut as-sakhratil ma'rufah anu disebut tempat anu geus kanyahoan ku sararea tempat Rasul lantaran aya batu garde segede 2 muningeun leis aya 2 kalian muning batu eta teh geus eueuh ayeuna mah gitu itu dina kitab disebut-sebut sadayana buktina ukur di Arfah batu eta teh aya terakhir aya batu eta tahun 2007 tak lama keneh beres 2007 teh aja urang ka ditu deui teu aya lain lang we sehingga urang ulin ka alun-alun lain mah ukur di Arfah teh bukitna aya hanapeun bukit sadayana di Papinggo tuluy aya tihang segede paralon lah bangsa 5 imam tihang busi tihang imam agung teuing ini segede kieu lah para lampung tihang teh di mana dur waktu zuhur maka kesakabeh tihang ngaluarkeun cai supaya jelema anu hukum teu ngarasa panas dur waktu pan sekarna hukum pati zuhur dur waktu hukum berang jelema sarolat beres sarolat tuluy ngalaksanakeun hukum dek cicing dek kulidan dek maca Quran gitu rupa-rupa jelema nu ngaluarkeun warna cipanon lain warna maksudna cara ceurik rupa-rupa aya nu ceurik ciga budak nu meta jaga kekesakan we hayu aya nu ceurik sirah dikesruk-kesruk kana taneuh aya nu ceurik kokosehan ciga budak kan teu pada kaya jenjang aya nu curikan we aya bari di video tadi batu nu disebut sakhratil ma'rufah batu anu umum geus nyaho sareta eta teh eueuh batu teh aya ya daya wasumiyat arbata karena disebut arpa cek hijikeun karena Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa sabada papisah paamprok deui di arpa itu punggung bojo sareng saroge sakitu sorongan ada satu film India sing horeng emak urang itu bahulan pamrok di Arafah nah ta'arafa biha mana pamrok Adam sareng Hawa di Arafah cek hiji lah lain gitu pangna disebut Arafah alasanana sanes eta aya deui gitu cek hiji salajengna wa waqtuhu baina zawal syamsi yaum arafata wa huwa tasil zulhijjah wa baina tulifati yaumin hari waqtosna ukuk teh timimiti lingsirna panon poe arafah eta tanggal 8 Rayagung wah nepikeun ka bijil fajar gitu antara lingsir panon poe jeung bijil fajar poean nahar poean kepuncitan poean Idul Adha cek urang. Nah mong saena di Arafah ulah waka keluar ari teu acan maghrib ari teu acan nguni mah. Jadi atuh ulah waka keluar di Arafah kada bagus waktu maghrib.
itu maksudnya. Mafhum nantinya dina tokilan disebut ngan lamun teh mah urang teu ngumpulkeun beurang jeung penting hukum diarpa sunat mencit doma. Seperti domana doma anu sah dipake dalam haji tamatul.